Ah, tinggal itu ya teh. Atuh yang ngana, mata ngana mau didagang ke kan sekut parupa. Duh, taruh udah dah. Tumpung. Oh, nyir. Mi jujur di foto. Neng, apa foto ke tukang dagang, Neng? Ah, tinggal i. Mikir saatik, kunaon ye? Ha, panek geus mikir loba deui mikir ge. Tah. Teu meuli pokona marasakeun geus ngasaan we beak dua meuli henteu. Aing geus eubah mah kudu ge meuli. Eh, meser yuk di tengah di dieu tah. Teu ngeunah. Tah ieu pernah ngasaan cuek teh tah. Leung teu meuli rasakeun pokona mah. Kelah kabur ka ditu. Tu aya ucing rek meuli deui. Iduh. Nangke tu ararewe. Ararewe, ararewe. Nah, eh. Salah. Parah, ku asok oge leuh. Cuek. Ararewe. Ah, buru cuek lah tah. Teu naon teh tas eulisian ku cuek. Heuh. Tah. Tah, ieu tinggal ieu. Bos kapol. Nah, ini tuh. Cina sudah mulai nu meuli tah. Cager bah, eh cager eta leuncam mah bucat di jero rek karocat teh kan leuncam. Naon bucat di jero? Leuncam. Ka imah man aduh dekat. Duh gula nang dibawa di bieu ku dewe. Ah domana dibawa ke rek pokana mah. Oh gula mah. Dibawa 10 bungkus bia, 10 ganu ku di jaman. Eta bapa sih lihat teh. Dia ye. Heeh. Bapa sih lihat nya teh Mang Wahid mah nya kamar teh. Naon? Ula. Da kaledeun urang teuing ca ditawaran bieu ge ku dek. Kamari ieu basa ka kulon. Masa ganu? Can. Jeung rana tuker, hayu, aya urang rana. Kamareun teh di yatim meureun. Ngadap ya. Sa. Lah teh nitohan teh bapana emon. Mang Wahid geus ngadapnya. Ngadap karek 5 poe. Pang dadang mah urus teh bener. Eta bieu ge mawa 10 bu ganu ta kadinya. Sotoraha eta teh 10 ribu iji mung ah. Lan tos sim kali itu tuh. Tak ada daik-daik nu meuli pokona mah. Etem 10 ribu genep. Aya atuh na. Aduh dek kagulana dibawa bieu euy.